Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matu dongeng ente pang bebera mana. Mang jaya sapara kanca, baden raskeun hanca dongeng nuka tunda, carios nyambung judulna, Gobang Naga Sakti. Ye dongeng karangan Bapa Tatang KS ayeuna nincak bagian ka-13. Mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga harita si betok ngekehan para wargi sadaya. Mari jenga dina kaayaan manehna. Henteu ambek haok polotot ciga nu sejen. Manehna ngolo-ngolo kanini inot sang kanini inot daek nerangkeun di mana ayana pedang naga sakti. Tapi para wargi sadaya nini inot memang menda manehna mah teu nyaho. Datang naman tili ka eta tempat teh teu ningali mawa pedang atau mawa gobang. Ceuk paribasana teu mawa jarum potong-potong acan. Geus kitu mah para wargi si betok ngoloyong ka tepas bari ngiceupan bah rewok jeung lomri. Atuh para mitra duanana, kaluar repok si betok tumanya ka bah rewok satengah haharewosan. Kitu geuning ceuk sini teh abah. Tetap manehna nyebutkeun teu rumasa ngambihan gobang naga sakti cenah. Bari datangna ka dieu teh teu mawa naon-naon eta kumaha maksud abah satuluyna? Si betok nanya kana pamadegan bah rewok guruna bari neuteup seukeut kana beungeut. Ku dewe ka deui. Nini inot tetap nyebutkeun teu rumasa ngambihan atawa neuleuh gobang. Ngan sok sieun dewek mah si nini ngomong kitu sakadar alasan. Daeta meureun mang lebarkeun ku perkara gobang. Teuing lamun ku manehna dijual. Sabab eta gobang lain sagobang-gobangna, lain gobang samareu gobang sejen. Beunang disebutkeun gobang ampuh, gobang pusaka. Disebutna ge gobang naga sakti. 101 ge biheung aya nu boga gobang kitu. Lamun gobang biasa mah keur nanahaon ku dewek dipikahayang bari diteteangan ti baheula keneh ka ripu-ripu awak deuleuh. Tembal bah rewok dina nada-nada namah teu percaya kana caritaan nini inot. Nya tapi da kitu ceuk si nini mah tetep we teu rumasa ngambihan cenah kitu. Teu rumasa incuna mah boga mangka dieu abah. Si betok siga nu geus ponok harepan. Yen gobang moal bisa kapimilih ku guruna. Lenggeus kitu mah bah rewok ngahuleng taksiran keur mikir. Atawa nimang-nimang antara percaya jeung henteuna kana caritaan ti Nini Inot. Akhirna gerendeng bah rewok ngagerendeng jeroeun dadana. Nanya kitu si Mantili datang ka dieu. Teu mawa naon-naon. Nah ukur alesan ngarasa lebar nyerenkeun kubang ka diri aing. Hari ku aing dipercaya sakumaha caritaan ti Nini Inot. Geus yakin si Mantili ku aing. Nyaeta si Mantili teh anakna si Ardasi. Samu kumaha katerangan si Galuma?
yen si Mantili kungsi ngudag-ngudag si Galuma. Tesa kumaha lilaku si Galuma di paluruh tempat si Ardasi, kapangi pisan imah nangan gobang naweh. Moa ku sadeui digubugna lain ku anak nama. Heuh ku si Mantili. Jadi kudu kumaha akana aing sangkan eta gobang bisa kapi milik kalawan si Mantili na bisa nerangkeun di mana disumbutkeunana. Eueuh di jalana lintang si Aki Ehon ku aing rek dibawa kalawan rek dipake jaminan. Lamun si Mantili teu daek nerangkeun perkara gobang, ku aing si Ehonna sila disiksa ku si Lomri. Atau ku si Darsim disiksa hareupeun si Mantili. Lamun maneh boga rasanya ka Aki Ehon pasti nerangkeun. Heuh lintang kudu kitu aing makana, tuman lah. Kitu gerentes hate Bah Rewok make boga itikad rek nyiksa Aki Ehon sagala. Memang para wargi sadaya, jelema geus dilimpudana ku nafsu setan mah para wargi. Ih, sipatna teh kitu we. Teu ningali saha kumaha kaayaan kolot Aki Ehon kumaha geus rempona. Malah make kulu rek nyiksa sagala. Muat bah, si Betok nanya deui. Aya ki euy. Si Ehon, urang bawa ka ditu urang jonghokeun jeung si Mantili. Ke ku kitu ku kieuna mah di mana geus adu hareupan jeung si Mantili. Sok keur bawa ku eling Betok. Temal Bah Rewok. Si Betok sawatara jongjongan mangahuleng boga rasa teu tega. Rek mawa Aki Ehon anu sakitu geus rarempona. Bari si Betok geus boga timuru pasti Aki Ehon bakal disiksa. Pok si Betok nyarita deui. Kumaha lamun kieu tuh Bah, ieu mah gampang wa Aki Ehon mah. Incuna heula gulik saku Abah, ongkoan Abah can manggihan incuna keur dikerem di kamar. Gampang wa Aki Ehon mah lamun ngejat atuh. Ke di mana Mantili tetap teu ngaku atawa teu daekeun rangkeun. Yen eta gobang disumputkeun ku manehanna tadi dinya terserah ka di kumaha Abah. Cek si Betok setengah ngawawadian kanu jadi guru. Sajabat dikitu mawa Aki Ehon mah wahartina Bah. Sabab Aki Ehon mah geus kurang reungeu atau sok saliwang dedengean. Cek kuring mah lamun rek dibawa mah tu Nini Inot na we atuh tapi engke di mana Mantili ditanya teu rek ngaku kitu. Pokna deui. Ah, hese dua kali gawe. Mending aya bawa sakalian. Keun Nini Inot lagi. Deuh, kita ngomong jeung aki-aki kitu patut mah. Sok kesel hati deh kudu cocorowokan wae deh. Koloyong Bah Rewok kacero bari dituturkeun ku si Betok jeung si Lomri. Nini, ari si Mantili kamana? Bah Rewok pura-pura padahal geus nyaho Mantili keur dikerem di imah si Kalana. Pupuh nyaita ujang, si nyaita tisuk-isuk can balik kene. Nyaritana mereka ngeuskeun ngore di kebon tapi wayah kieu can mol-mol geuni. Samalah tadi ge aya Jang Japar ka dieu nanyakeun si Nyai kalawan ku Nini. Sina disusulan ku Jang Japar. Nyusulan eueuh nu disusulan lebeng kitu keneh matak pika hariwangeun. Ieu ge angkanan marek diteang ku Nini ka kebon ngan kaburuk anjeunna ka anjeun ka dieu. Temba Nini Inot keukeuh we sangkaanna mah Nyi Mantili teh ka kebon ngadon ngoret. Dumeh tadi waktu Mantili rek inditna teh nyaritakeun rek ngoret deui. Padahal Nyi Mantili ngabohong da eta lamun dicaritakeun rek ka imahna Japar mah moal diidinan. Bari maksud Mantili mah rek ngayakinkeun naha nya lainna anu maehan indungna teh Bah Rewok bapana Japar. Keur ka kebon nya. Nya ka kebon tapi wayah kieu can balik keneh ujang. Naha urang teang ka kebon jeung kuring ni. Heuh name atuh rek marengan mah ngan omat di mana geus tepung ulah dikerasan si nyanyina nya. Nini Inot sasaha teula. Moal atuh Nini. Da kuring ngejal mah atuh. Ceuk Bah Rewok. Aki ieu kami rek nyusulan heula si Nyai ka kebon. Da geuning eueuh wae budak teh menewat tak pi ka balangeun. Nini Inot bebeja heula ka Aki Ehon nu keur melenguk nunutan. Sia mah geus disudon teh batur teu naon majarkeun keur nunutan bedul teh. Aki Ehon teu leuleh saliwang pok si Betok ngomong. Setengah haharewosan. Ya Bah, wartina mawa Aki Ehon mah geuning kitu. Tulis saliwang wae. Heuh. Aki-aki pidorakaeun deui. Kami rek nyusulan si Nyai ka kebon. Nini Inot nyarita tari. Oh, mun tina tadi atuh ngomong rek nyusulan si Nyai kitu. Lain nyangka kami keur nunutan. Heuh, jung ka ditu heula susulan haliwang. Mangga ninggeusna da kabuli teh.
Aki ehon ngidinan, kuniang Nini Inot nangtung nyokot heula baju dina tambang sasampayan rap dipake. Geus kitu majut Nini Inot turun terus indit dituturkeun ku Bah Riwok jeung anak buahna duaan. Sanggeus rada jauh ti imahna kerewak leungeun Nini Inot dicekelan. Terus dituntun ku Lomri dibawa ka jalan mabal ka sawah. Atuh Nini Inot ngerasa riwas campur kaget. Nareka mana ite los-los ka sawah sagala Ujang? Da kebon ini mah ditu dilebak barina oge. Cek Nini Inot bari meraud para mitra. Da sok dituturkeun tong loba omong ting lah barina ge. Cek Lomri bari setengah ngenyang leungeun Nini Inot. Meh-mehan rek ditotolonjong ari katamah-tamah ku Bah Rewok diseredkeun bobokongna. Heueuh, mangkelahanan atuh lah ngenyang kieu kumaha mun sok dini labuh ke. Nini Inot timbul asa tegararna hate. Tapi Lomri teu menolih ka jiwa Nini-Nini terus setengah ngagugusur Nini Inot. Waktu Nini Inot keur dikakenyang leungeun ku Lomri, di belah wetan saurang budak bujang keur ngarit sisi galengan sawah. Manehna ningalieun Nini Inot siga setengah digugusur. Gerendeng budak bujang nu keur ngarit teh ngagerendeng. Bari nguniang nangtung. Nah itu siga Nini Inot ngadon di bebedol leungeun ku naon cenahnya. Bawa-bawa dibawa ku rampok. Tapi aki ehona mah teu katingali dibawa, cing paing rek diteang ka imahna. Lamun aya aki ehona rek ditanyakeun. Kitu gerentesna hate eta budak bujang. Ceg kana tolomong nu diisi ku Jukut kitu ge acan pinuh terus init setengah lulumpatan rek ngabejaan aki ehon. Da puguh ti tempat ngarit ka imahna aki ehon teu sabaraha jauh. Atu budak bujang geus tepi kabeneran aki ehon keur ngajejentul diuk dina golodog. Pok eta budak bujang nanyakeun, "Ki, ari si Nini rek ka mana, Ki?" Pok narada tarik sabab geus apaleun aki ehon teh kurang reungeut. "Ari nyarita da mah rek nyusulan si Nyai cenah euy. Hoin cu aki ka kebon. Sabab di isuk-isuk can balik keneh ari kitu kumaha euy?" Temal aki ehon malah malik nanya bari neuteup kana beungeut budak bujang. Monyar ka kebon digugusur leungeuna ku saurang lalaki bari diringkeun ku duaan. Bieu katingali ku kuring basa keur ngarit. Hah? Pangdenge si Nini digugusur, ha? Aki ehon semureuwas. Nya katingali pisan ku kuring digugusur samalah ku saurang deui mah dijongklok-jongklokeun ti tukang. Eta tadi aya jelema ka dieu, Ki. Memang aya tiluan maksudna mah nanyakeun si Nyai. Amuing palang siang rek disariksa si Nini teh euy uhet. Aduh. Palawah mana bieu ka deuleuk ku wilayah deui di sini Nini digusur teh euy. Di ditu di sawah can sabaraha jauh ti dieu, Ki? Cingna mah tuh ku dewek kurang barengan. Sugan can jauh sok sieun nyawe disiksa euy. Buru-buru atuh Ki bising ka burujong manten. Heueuh mangkelana dewek rek nyokot heula badog sia di bangkeng. Aki ehon tatan-tatan nyokot heula bedog di kamarna. Reketek tali sarang ka bedog ditalikeun kana cangkeng. Geus kitu mah teu loba anu dipikir deui terus init dibarengan ku budak bujang katelah unen. Sedengkeun tolomong leuleuh si Kujukut meunang ngaricul we ditinggalkeun dina golodog imah aki ehon. Dikersakeun ku waktu harita aki ehon ngadak-ngadak leumpangna cangker samalah unen katingalian gancang. Harita aki ehon sajroning keur leumpang teh biwirna geger nyeman taksiran keur babacaan. Kamana kitu jalan unen? Kadieu ye kalebak Ki mah pai galengan. Tah kaprobadinya tadi teh. Da jelas pisan atuh kuring mah apal keneh atuh. Heeh. Nang maju si lain di heula unen. Kun teh dewek mah teu apal kamana-kamana losna. Ceuk aki ehon ngarandeg. Jeleng unen loncat kalebak dituturkeun ku aki ehon mapai galengan sawah. Leumpang tinggaran di gerusuhan samalah mah nyage. Kasebut budak bujang ku atalanyang tolonyong leumpang na dina galengan sawah. Ongkohan ku aki ehon dititah gagancangan. Akhirna kalacat arungah ka pasir palebas sisi kebon awi reg unen ngaraneg. Sarta ngabejakeun aki ehon bari tutunjuk. Tuki tu gentu sini keur bebedol leungeuna. Mana? Itu. Oh, itu di sini ini di bawah bawah gitu.
Dibawa ke mana? Nanya sugan jalma jahat itu mbak unyan oi. Cek aki ehon ujug-ujug nafsu we para mitra. Bari temikirkan kanapi akibatnya nana deg-deg lumpat meninorolong tebeda tipuyu. Ari unen hari tangado nyempod kasih si tampian. Maneh na tewanian rek nuturkan aki ehon ari katamah-tamah. Para mitra sadaya. Harita unen ngeges apalun anu ngiringkeun Nini Inot teh Bahrewok jalma garang nu dipikagigis ku balarea. Tapi keur aki ehon sigana teh teu risi teu gimir. Nyage waruga geus nyedak kapikun da nya kitu sipating jalma. Lamun geus kaancikan ku hanam ku hawa nafsu tara mikirkeun kana itu ieu, komo dibarengan ku pangajak setan. Sanggis deket te tatapa siri dey, tatu tatanya hela ujung-ujung durung-durung lenggenin Inot dikenyang tigigil, puguh sakedapan mah lomri kaget pok nanya menitipu pun cereng. Ngaso hela para mitra sadaya ngaso. Ye dongeng judulna Gobang Naga Sakti karangan Bapak Tatang KS, ayeuna teh nincak ka bagian 13 para mitra. Ngaso hela ngaso ngaso. Mitra sadaya, harita lomri nyarita tipu pun cereng. Agi, montong pipilin kan urusan batur dan kaya. Rigi kah? Kunaon tadi diajakan mumul ariannya Nini dibawa ngadu di kekenyang. Gus bosan hirup anjir ya, ha? Cek lomri dikersakin ku harita. Aki ehon make ngadak-ngadak cekas pangringin atu pok nemal. Lain aing gus bosan hirup dulu, sawalik nanu gitu patut sia, tiga belak ada. Adon ngagugusur Nini si arek dibawa ka mana ku seling, ha? Rek dijonghokeun deuleuh jeung si Mantili. Bohongan teu daek nerangkeun perkara Gobang. Sok aya mah bareng jeung anjeun. Ngarah puguh buleh hideungna. Geus tepung jeung si Mantili mah. Cik Lomri sedang Bahrewo. Ngajega para mitra bari mulir-muril kumis. Kitu deui si Betok ngadon cileumeut bari hatena memang hariwangkeun ku perkara aki ehon inggis di pahala ku Bahrewo. Kumaha pang dewek dewek kudu milu jeung si lain nyasok buru-buru init lamun teu nurut alamat paragat tuana mun asa ngagampangkeun pisan sia maragatkeun nyawa batur teh kisana dikira dewek rek nyebutkeun mung bae deuleuh moal aing mah ye keur diri aing asal pegat nyawa keur saning Allah. Hari kudu paragat nyawa dihajaku manusia deui make heulaan deuleuh aing. Sameme paragat nyawa yang hayonan heula sia kana rek maragat ke nyawa aing deuleuh. Cik aki ehon teu sangka aki-aki gede hate ngadon rek ngajak tarung ka nu ngora. Butuh ku nyawa butuh ku gobang anjeun aki.
Kunyawa butuh, ku gobang terbutuh sebab dewek ke rumah sa ngapian gobang. Terumah sa kapihan gobang ku incu dewek dulu. Iya, nah serupa gitu mah tetela kerjaannya dengan sebosan hirupnya. Nah, makai ngomong gitu sia. Soal hirup mah dulu diatur ku pangeran sia. Usur garinya lomri, mentong ngalua kenting bacot pilih aki-aki tujuh mulut dulu lah. Aki-aki segede benceh, tegitu babet kan harinya kalabak tungan. Modarnya modar lah. Cepah rewok bari murir-murir kumis. Aki, rek marengan sini ni aki itu, ha? Marengan kemana lelewek marek balik dayung sini ni? Yee, suban aki-aki kudu tampiling sih ya. Montong kaya kasungut kisanak. Arisa kira-kira daerah onaman siang ngagitik aki-aki sokwe kalinya gara laksana ke niat ilahi. Dah mual ngejat satu nyang beas ke dewek masok buru-buru. Mumpung dising haruban kene ku dewek sok sia. Cik aki ehon kalah setengah kukubu. Suganya aki-aki gisbosan hirup ha? Tarima ke je harinya maha yang asa anda pelungin aing. Siak! Hei! Ya ku disangkanya kerelai. Silain bisa nengel ka dewek. Hehehe, tapi dewek ya. Nungar anak eon kehelanan sia. Kudu benang ku ilain mah. Memang para mitra sadaya. Tersangka aki eon bisa newak piglang lengin lomri. So, kadinya rek ngagitik banget dewek ilain deh. Kurang ajar sia. Iya. Lomri nafsu manisnya nyentok lengina atu aki eon nyolonton. Siak. Lomri ngahumatkeun dampalengeun meni meber maksud narek ngagitik puhu ceuli. Ngan orok kaya aki ehon geutu eleh rikat ngagentak ngarengkog plos gitikan Lomri anu kadua kalina nyamos ukur ngagitik kiliwirna angin sore. Sedeng aki ehon waktu ngarengkog teh peureup kenca teu kanyahoan asup ti jijir dibarengan ku sora peyegeung Lomri rada meyegeung. Sabab beureup aki ehon sanajan teu badag ge karasa rada lumayan kana tulang iga barakatak bah rewok seuri dipalar hate Lomri sina panas. Gableng ka era sia Lomri. Kagitik beureup aki-aki lagu ruangeun make ngaheungeuh. Kerana nahaon siang ngagugubung bedog arisakan rek dipake gagantil cangkeng medeleuk. Babetkeun buuh karidu-ridu. Tega blegeke nyosia. Bah rewok ngahatean. Atu Lomri ngarasa panas jeung era kunu jadi guru. Serepet ngalugas bedog. Harita ratu Nini Inot ngalenyap gancang ngenyang leungeun aki ehon salakina inggis cilaka. Aki mah geus deuleun ulah dilawanan. Kencang orang-orang balik deui, mangeus, mangeus, ya, aki mangeus. Nini Inot ngagegejeg ngajakan balik. Ngaja dog si Inot. Keun hayang nyaho ku aing rek dising hareupan manusia kitu patut. Mani asa kacida-cida teuing ngabongkena ka aki-aki. Hayo si Alasun ari sakira ngarasa wirang mah. Rag-rag ku bantar aki-aki deuleuk. Aki ehon teu beunang dihalangan malah Nini Inot setengah digegeuweung ka gigir. Serepet aki ehon ngalugas bedog numpanyang ukur sasiku. Sok maju si Alasun. Aki ehon kukubuk para mitra bari ngulinkeun bedog. Atu si betok olohok mata si meuteun teu sangka. Aki ehon gede wawanen jeung pinter dina ngulinkeun bedog. Atu sahenteuna para mitra kolot jaman baheula teh. Sahenteuna loba pangalaman legok tapak genteng kadek. Sabolostrong bolostrong nage kolot jaman baheula santeuna para mitra sadaya dilengkepan ku elmu anu masagi. Ku ngadengena kekecapan kitu ti aki ehon keur Lomri asa tambah panas. Jeleng luncat ka hareup kalawan teu sabar harita para mitra nyabetkeun bedogna. Naso heula warawargi sadaya. Nasokeun yeuh aki ehon ngawitan tarung sareng si Lomri. Ngaso heula para mitra sadaya can dilajengkeun. Ngaso heula. Dongeng ieu judulna Gobang Nagasakti karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka-13.
warawargi kaum dangu, harita memang para mitra sadaya. Si lomri para mitra sadaya merijeng ngakuak segala. Maguak maksudna para mitra nyentarkin musuh. Sangkan akehon gentar hatena nyentarkin musuh. Tapi para mitra sadaya akehon bisa nadah terangan serangan ti ya lomri. Aki ehon lincah nak rengalugat legotkin awakna bari bedog dipake nadahan bedog ti pihak lawan. Wuh, bedog lomri nyewuk tihanap. Rek muar suku aki ehon. Harita wuh, belesur aki ehon ngajawul. Bari kituna teh bedog ngolebat tigigir dikepangkin rek mapas tak-tak. Ngan orok kaya lomri getu malarat kupangabisan. Tesepi kupangarti para mitra diwubuh. Gede tanaga hari tarik di papas tak-tak dan tergentak ngarene. Terus ngejat kasih si bedog aki ehon dibanting. Trak pulinyai bijil kembang sini. Clek aki ehon napak deh kana tanah kalawan kesit mali. Suruntu romri nyuruntu congo bedog nyolocos kahari. Rek nyiruk beteng aki ehon. Hari tak gilek. Aki ehon katingalina asa beki cing-cing lewi hati-hati. Sabab geus ka uji ka kesitan nu jadi lawan, harita rek disuruk beuteungna aki ehon teh rikat ngejat. Kasisi bareng jeung kitu bedogna teu antep anting kolebat di sisi ti gigir, ampir-ampiran lomri kabeunangan. Trak, bedog awor deui di dinya lomri ngaluarkeun tanaga ditaker para mitra. Ku kitu deui aki ehon silih tahan bedog. Ned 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 bedog lomri seutik-seutik nyeret kana bedog aki ehon. Geus deukeut kana palabah dadana. Aki ehon ngaluarkeun sora bari awak didengdekeun. Atu lomri memehan rek ti kusruk. Nya atu ari seak aki ehon nyabetkeun bedog ti beulah kenca. Wuk, klep lomri ngalopkeun sirah. Bari terus ngejat ka tukang hatena asa beuki panas. Di dinya lomri ngababi buta bedogna diuak awik ka sisi kagigir. Harita jeleng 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 aki ehon ge sarua pada rancing geus. Wuk, gilek lomri malik sakicup kabireung iga burung aki ehon molongpong ari katama-tama kuda rada marius kuda-kudana. Puguh lomri aya kasempetan peureup kenca di emat kalawan teu emis deui nyayang kana iga burung. Kiu jabron jarijeug ku waktu ieu aki ehon daek teu daek nampa gempuran ti pihak lawan. Kuat jajari jeganda puguh teunggeulan budak moratea lain lalaworakeun. Keur kitu disusul tepus aki ehon keur jajari jeugan tadi jejek dadana. Deg, cengkang aki ehon ngacengkang. Puguh we Nini Inot ruas manehna ngajerit. Aki! Nini Inot ngagero para mitra sedeng lomri tamah garang. Manehna luncat muru aki ehon keur nangkarak bengkan rek ditarok tarangna. Siap! Sora lomri mata kerentak gana hate. Bedog ngakurilap kasorot ku batara surya. Nugis rek malibir kana sela-sela gunung. Kurentel aki ehon ngagurentel kagigir. Sedeng bedog dekati tenan ku pihak lawan nyasar dihanap. Wuk, blek, aduh, aduh, aduh. Lomri ngagua kabunangan bitisna. Berbei getih ngeberbei korejat aki ehon ngorejat deui. Tapi sakitu mah lomri kawilang tahan tekungsi ngedeprek. Ngan kilek ke malik maksudna merek males. Dekareret murek dibales nages nyampak tukangen. Harita teh plek, aduh, lomri dua kali ngaguak bari awakna melenting. Sabab disabet bobokong na kilak, wuk, lomri bisa kene hojah nyabetken bedog. Ngan orokaya para mitra, kabantu maneh nages dua kali kabunangan dina nyabetken bedogna. Tepuguh sasaran rada ngoleweng. Atu aki ehon siganu enteng naker ngarindek bareng jeng kitu congo bedog aki ehon nyolocos digigir. Pers! Obat! Aduh! Lomri ngoceak matak sentar nungaring. Solontod, solontod lomri, salantad solontod bari lengan kenca nungkupan kekemplong. Akhirna bru, lomri rubuh. Bareng jeng udupuruk nak para mitra ngaguprak na bedog murag. Geus kitu mah lomri teu mangga pulia kasoran ku wawanena aki ehon. Teu matak aneh lamun seug Bahrewok gugurna ngarasa panas ningali nu jadi anak buah bobor karahayuan cacak ngayonan aki-aki. Kudasar eta Bahrewok awong-awongan kukubuk
sedang si Betok gancang ngagusur lomri di bawah kasisi. Hon, gerak keterukun ilmu panemu campe pamake si lain. Gerak temungkun pangabisa si lain. Gerak keterukun kabeh wawasen, hayo jengai ngurang ngadu kekuatan ngadu kekesilan. Ngadu kekesitan, maju si aki-aki lebokin tetelo. Sok maju jengai. Ulang silih cekel sabuk milang datu. Hayang nyaho nepi kamana kuaing dicoba di laki-aki model kieu. Cek Bah Rewok basa-basana kasar garihal sora kadia gelap ngacelebet. Memang ku batur mah para mitra Bah Rewok dipika gigis dipika seram. Sabab geus kanyahoan kagarangan jeung pangartina Bah Rewok. Lain lalaworakeun, lain lawanen ata-ata. Tapi aki ehon siganan tegedag bulu salamar. Tiba teungut kalinuan tegedag keanginan para mitra. Soksana jan kutang tungan Bah Rewok anu jangkung badag. Maneh namah para mitra tetep wani. Dacek pamikiran sokajan jangkung mua ditarajean. Wani kerenging harupan kalawan nemal. Sedeng para wargi nini inot geus teu puguh rarasaan. Lantaran sakujur awakna ngadegdeg kawas nunirisan, ningali kaayaan salakina nurek tarung jeung si Bardawi alias paramitra si Rewok anu memang kasohor jelema telenges anu teu aya ras-rasan pisan eueuh rasa pri kamanusaan. Nah heula paramitra kumaha ieu tarungna antawis aki ehon sareng ki Bardawi. Mangga paramitra sadaya satu acana dilajengkeun bade ngaso heula. Ngaso. Wargi sadaya, aki ehon memang teneng ludeng binangonin yang harapan Ki Bardawi. Sedengkeun para mitra Ki Bardawi tadi jadi sebatkeun hiji dedengkot. Anu memang para mitra sadaya, daya rasa perika manusiaan sok sanajan nukumaha kumanehna para mitra sadaya lamun perlu dipodaran. Dor si Bardawi, dikira aing rek jajari kupati gitu. Rekeung nying harupan si lain. Diri aing mah weuh kabeur atuh weuh kamalang deuleus sia. Antara paejeung hirup lain aing anu si atawa si anu nangtukeun.
Dulu hirup urang di dunia, ku melenang urang hirup dalam dunia ini ditangtukeun ku nu maha kawasa dulu. Lain aing atawa sia nu nangtukeun pae hirupna jalma. Sok sia, nepi ka mana sok sanajan sia jangkung badag dulu. Ku aing moal di tarajian, maju sia lasun. Temal aki ehon maliku kubu. Bari harita mere pasangan ngakuling-ngulingkeun pedom. Tingkulawit kasisi kagigir. Lengin kencara da nyerong 80 darajat palebah dada. Congo bedog ditanggei kudam palengin kenca kuda-kuda tambleng. Suku kenca nyolodor kaharup suku katuhu. Titukang mere pasangan digerak lodayana gogdea. Puguh amarah bah rewok ngegedur. Nafsu teka bendungan celeng luncat nyerang aki ehon. Bari bedog disebut silunyai nyebuk tindirek ngandunggel jangga. Wah, sia resakeun. Wing lep trak purinyai. Trak purinyai. Aki ehon rikat ngarindek bari nadah bedog pihak lawan. Dua serangan bisa katadah hiuk bedog aki ehon males rek nuar cangkeng. Kilek celeng trak bedog aki ehon dibanting ku bedog bah rewok. Koreweng bedog aki ehon rada ngoleweng. Dapu weleh tanaga para mitra sadaya. Iyat modar sia. Prek aki ehon depak dina gerak buayang nyangsar. Bedognya sarek nyacar suku pihak lawan. Dapu gubah rewok kasebut runtuk jawara sakilat ngajauh. Cedak tak aki ehon kabunangan dijajak. Atu aki ehon rada ngajari jeg. Hiuk trak, hiuk trak, hiuk trak. Para mitra bedog sababara kali ting beletrak ting burinyai. Bah rewok katingelina satamah garang sigana teges temikirkeun ka aki-aki. Harita aki ehon meh-mehan kawalahan ku serangan bah rewok anu sakitu cukup kesitna. Harita para mitra sadaya nyerang deui ditadah ku bedog aki ehon malah ngabeletrak teu beletok bedog aki ehon potong jadi dua. Barakatak bah rewok seuri sabab katingali bedog aki ehon kari sapotong. Kata mahtama aki ehon si ganunga rayu. Nah, sia jiga make ngaheungeu aki-aki bau lok-lok bau bungaok. Hayu geura kaluarkeun ilmu batin sia ehon. Sok keturukeun ilmu panemu jampe pamakeh deuleu. Bari sakaligus ayeuna keneh sia sasamat ka karuhun-karuhun sia geura samat. Lantaran sakeudeung deui ku aing baka dikirimkeun ka neraka deuleu. Hayeuna keur dewek moal ngagunakeun pakarang sao pakarang seuleung keur saeutan. Lung bedog bah rewok dialungkeun ka gigir si betok nu keur nungguan lomri. Geus ngabanusan kitu deui si bedog aki ehon nu kari sapotong dibabetkeun. Dirinya aki ehon nemongkeun gerak curus-curus pamacan. Kitu bah rewok nemongkeun gerak pamonyet panon runut trinat semugiras mung hanyakal waktosna kabujeng saeb. Rupina dugi ka dieu heula carios nyambung Gobang Nagasakti karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka 13. Enjing urang teraskeun deui wilujeng kantun permios.